Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Para jemaah, alhamdulillah Rabbil bersama biasa melaksanakan kegiatan sebentar ilmu. Mudah-mudahan wayana ulang diukur masih menjadikan wasilah wabil khususnya pura dosa Allah, wabil istiqomah iman Islamna, istiqomah tauhidna, kalian berkah mudah-mudahan dicintai Allah. Amin ya Allah. Insyaallah dina malam ayeuna menjelaskan tentang kembalinya manusia selama masih kena hidup. Tiada lain kurang kembalinya ruhania. Lain jasmania adalah jismania mah adalah syariat, tapi rohania pun harus kembali kepada Allah. Lewat apakah kita kembali kepada Allah? Kalau secara umum atau secara khusus? Kalau secara umum berarti kembali kepada Allah itu adalah syariat. Kembali itu adalah syariat. Bari lamun secara umum kembali ke Allah secara syariat cuma ukur jasad na wungkul. Ruhaniyah nama teu bisa kembali, teu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tapi bila mana ayeuna urang sedikit ku Allah diberi paham, daek ngalaksanakeun ngadengikeun pengajian babakan kembalina ruhaniyah kepada Allah. Kembalinya ruhaniyah kepada Allah akan diberi paham oleh Allah, ruhnya akan dibimbing, akan ketemu sama Allah. Secara sholat adalah dohir, itu adalah thoriqoh perjalanan menuju ke Allah. Lamun manusia menuju ke Allah baru jasmani na ruhani hana menuju ke Allah. Sedangkan umur orang terus tiap hari mengurang, tiap bulan mengurang, tiap tahun mengurang, sampailah umur orang 50 atau nabi 40 ke atas. Lamun urang masih keneh resep keneh kembali ka Allah teh baru secara jasmani doa,
Maka bila mana idza jaa ajaluhu la yastakhiruna sa'ata wa la yastaqdimun. Bila mana ajal datang kari-kari can bisa kembali ke Allah, nah itu bingung. Itu bingung. Bingung nak kumaha? Nah pasti bingung karena di dunia nak teu daek ngalaksanakeun ditingkatkeun ayeuna tingkatan ngaji. Nah, ini ayat-ayat Al-Qur'an. Di dalam surat Al-Baqarah ayat 45, Bismillahirrahmanirrahim, wasta'inu bis-sabri was-shalah wa innaha lakabiratun ila alal khasiin alladzina yadununa annahumul lahu rabbihim wa anahum ilaihi rajiun. Secara syariat kita harus berdoa kepada Allah, minta pertolongan kepada Allah ketika Allah memanggil lewat adzan. Nu sangat malas rek ngadatangkeun salat secara syariat. Ya, cerita secara syariat dulu. Arek datang ke masjid sangat lakabiratun, bangga, sulit, wegah, males rek ngalaksanakeun salat. Nah, muncul nak berarti ini Allah surat ini atanapi ayat ini ayat syariat. Gak bakalan ayat syariat tidak ada ayat hakikat, gak bakalan. Ada gambar gak ada asli, gak mungkin. Pasti ada asli. Jelas kalau manusia pasti tanya karena diri orang. Itu akan menjawab kalau manusia belum diberi paham oleh Allah. Ketika Allah memanggil lewat adat, rasakeun itu urang rek salat. Nah, lamun males, sangat males dan wegah, komo lamun alasan engke ge aya deui engke ge. Lamun kitu geus poe eta mah tong lain. Ayeuna rasakeun dina diri urang, lamun salatku males amat, itulah manusia masih babakan syariat, masih keneh di bawah. Masih. Komo lamun lewat adan masih keneh manusia keenjoyan kehidupannya. Nggak tahu itu. Seharusnya ketemuan dengan Allah, ternyata Allah manggil. Manusia malas. Lakap. Malas itu. Itu tinggal tanya diri orang. Tong waka ditanyakan masalah iblis nu ngaganggu itu ini, nah tanyakan heula kana diri urang, rasakeun urang dina salat bila mana Allah manggil. Malas teu. Lamun wae masih keneh malas, berarti urang masih keneh salat can nyampe-nyampe. Itu jawaban ayat. Di dinya keneh jawaban di masih di bawah. Cacak jalmi ngalaksanakeun ibadah na kakarak syariat, ieu kakarak syariat. Badan mungkul dibawa madep pungkul ka masjid, ruhaniyah nama apalagi. Ini mah kakarak babakan syariat. Geus males itu syariat pun geus ngeyel. Geus ngeyel. Tidak orang secepatna komo lamun giat ya mah. Allahu akbar, Allahu akbar. Langsung tahun ngambil sorban, ngambil ayeuna peci. Lamun kurang kerja misalkan minta izin, ada enggak? Nah, lamun secara syariat masih jauh itu karena syariat pun. Lamun secara syariat berarti ayat fawailul lil musallin itu pantas itu neraka bagianna. Itu kayak syariat pun geus kana neraka syariat.
Tadi dia urang teu sadarna ka Allah. Karena dipentingkan lamun tema panggilan Allah, banyak orang masih dalam babakan syariat. Serat-serat contoh kieu. Adan dibandingkan jeung hayang kiih, adan dibandingkan jeung ayeuna nu manggil, mungkin kata guru, mungkin kata yang kurang dihargai. Mana yang diheulakeun sok? Gitu. Tanyakeun. Lamun secara nadiri urang ayeuna can sadar. Manggil salat, Allah manggil jeung ayeuna hayang kiih. Rek diheulakeun kiih, rek diheulakeun salat. Gitu. Penting kena kiih daripada tapi lamun urang keur apapun hayang kiih pasti tapi urang keur apapun keur enjoy keur ngobrol dipanggil ku Allah. Itu sareng. Capeknya. Komo lamun ku Gusti Allah diiming-iming lewat mana? Lewat materi. Ketika manusia kerame lamun usaha teh mah kerame keur jalan kitu kieu. Gak bakalan. Pastina di dalam pikiranna tar aja deh salat mah tanggung. Pasti dah itu. Itu saya. Sedang kedua akibusul kecuali. Nah di sini. Laka birotun, kecuali lamun orang yang sudah paham sedikit ku Allah diberi paham babakan hakikat yang memanggil itu maupun adan maupun kencing maupun panggilan maupun pekerjaan itu sadar ka Gusti Allah. Orang itu selalu daim sholatnya dari mulai pagi sampai ke pagi lagi sholat daim lamun sadar jelema. Berarti orang encan sadar. Masih kasurup. Kadang-kadang teu narima aing teh kasurupan aing teh jelema sadar. Sadar pikiran nama tapi ruhaniyah anu kasurup. Beda. Ila alal khosin, kecuali orang yang sudah tahu, orang yang sudah mulai berasa usuk, orang yang sudah dibimbing ruhaniyahnya kepada Allah, maka salat itu alladzina yadunnuna annahum laku rabbihim wa annahum ilaihi rajiun. Itu kan pertemuan, yadunnu annahum laku pertemuan sama siapa? Rabbihim, jeung Tuhan kita. Wa annahum ilaihi rajiun. Ternyata ketika kita datang sholat, seandaina lamun urang ngalaksanakeun sholat bukan pertemuan kepada Sang Tuhan, ternyata ketemuan selain daripada Allah. Buktikan. Bukti ternyata ruhaniyahna akan ketemu dengan pujian. Kenapa sholat? Karena sholat hayang ganjaran. Kenapa tahajud? Karena cek ustad setiap jelma tahajud pasti dibayar hutangna, pasti neangan kesenang. Pertemuan aja kalau di mana? So, jadi lamun dibimbing ruhaniyah akan sadar di situ. Karena lamun ngaleleskeun hate jelema susah. Lewat sanaja doa aya ngadaluk Allahumma lain li qalbahu anu bin anu ngaleleskeun hate komo deui lamun bahasa berpikir hayang ngaleleskeun hate susah ngaleleskeun hate. Hate jelema itu keras melebihi kerasna batu. Secara fisik dicabak hati lembek, tapi itu lebih daripada batu. Contoh,
Bagaimana bila mana diasupan ilmu tauhid tadaikeun narima, diasupan dengan dikir tadaikeun hancur-hancur eta hate. Fakulna drib bi asokal hajar, kudu ditenggelam eta hate. Leuwih ti batu. Jelema kerasna hate. Sanajan ngaji di sana di mari da ciri-cirina Allah telah menitiskan aina aukasna sumum bukbun umyum pahum layarjun, maka manusia rohaninya akan lolong, akan pira, akan buta kepada hak, belum bisa kembali secara dohiriahnya pun, apalagi rohani. Mental dia. Mental. Kenapa harus mental? Kenapa harus susah? Masya Allah. Ciri-ciri jelema teas hate teh seperti itu. Tapi jelema nu geus mulai leuleusna hate mah sanajan didagoran dikit-dikit ge da ieu parentah. Urang mah setiap salat pertemuan jeung Allah, setiap ngaji pertemuan jeung Allah. Ciri-cirina leuleus eta. Nu diteangan lain ganjaran, lain surga, ada pertemuan. Karena datang ka dieu lamun pertemuan inilah lamun secara syariat ngaji nu ditarima anu ganjaran berlimpah, salat nu ditarima, salat ayeuna diterima, tobat nu ditarima ku Gusti Allah, itu harus pertemuan. Kakarak itu bila mana ngalaksanakeun salat terus pertemuan dari mulai takbiratul ihram sampai ke awe salam terus bertemu, itu salat diterima. Itu salat diterima. Tapi nafsu mau ka itu kan dia. Nah ini ya dununa anak mullah bro. Harusnya kembali. Urangkan dina bismillahirrahmanirrahim. Bismi atas nama, bismi dengan menyebut, bismi atas nama, bismi oleh. Kalau ahli syariat, ahli umum bismi atas nama, kalau ahli torekah non bismillah itu atas nama, kalau ahli torekat mah itu oleh. Ar-Rahman itu kenikmatan dunia, Ar-Rahim itulah nikmatan akhirat. Nikmatan akhirat itu dibikin dalam dunia adalah ruh. Ruh itu adalah Ar-Rahim. Ar-Rahim itu alam rahim. Manusia keur di alam rahim ibu itu di alam rahim, di alam Tuhan. Sebenarnya mah di alam Tuhan Ar-Rahim. Karena bayi bila mana ada dalam rahim tuh rahim. Bismillahirrahmanirrahim tuh. Tersadar jelema pelebah dinya. Nyote alam rahim alam betul. Padahal itu alam ar-rahim. Ar-rahim itu alam rahmat. Disitulah alam rahim, makanya disitulah semacam bayi al-waladu yuladu ala fitrah. Bila mana dilahirkan akan kembali dengan kesuciannya. Dengan kesucian seperti itu, maka itulah tajri min tahtihal anhar. Berjalanlah bayi di dalam pengen makan enggak? Bayi dalam pengen enggak? Enggak ada, itu selalu dilayani ku Gusti. Itulah di surga di alam rahim. Nah manusia ketika kita berjamaah sadayana, harusnya kita kembali ke ar-rahim, ruhania. Seharusnya berasa melayani, dilayani ku Gusti. Tapi manusia melayani naku hawa. Maka kita ketika sholat itu pertemuan. Ini orang sebelum diberi paham babakan syariat, pertemuan dalam waktu 1 hari 1 malam 5 kali. Tapi kalau orang sudah dibimbing oleh Allah ruhaniahnya, tiada lain kepada Allah, tiap hari itu ketemu. Kalau tiap hari ketemu sama Allah, maka itulah manusia bila mana di akhirat nanti di surga maka di surga teh engke bahasana dina cerita hadis ayeuna pertemuan teh saminggu sakali. Ayeuna pertemuan teh sabulan sakali, ayeuna pertemuan teh setahun sakali jeung Gusti Allah teh. Aya nu pertemuan tiap hari, aya nu tiap detik ketemu sama Allah.
Ketika ayeuna para jamaah seandainya selalu sadar dirina ka Allah lewat DN atau dzikir nafas, dihilangkanlah diri kita selalu yang hidup ini bukan hidup kita, sebenarnya hidupnya Allah selalu aktif. Itulah tiap hari ketemu sama Gusti Allah, itu kesenangan semuanya. Kalau ingin senang, tapi manusia tak mau kesenang. Yang ada senangnya cuma senang pikiran ruhaniyahna nah dalam keadaan sifat kedajalan. Itulah setiap hari Kang Edi. Lamun urang dawab terus sadar, dikir urang sadar. Allah, Allah. Dia Allah terus nepi ka dikir sirul asrar, nika dikir suaul basiro, nika dikir ainul basiro. Geus ainul basiro pertemuan di situ. Kalau sudah pertemuan di situ dijalankan tiap hari tak berhenti ketemu terus. Maka akan datang kenyamanan. Urusan dunia akan dijalani ku Gusti Allah. Urusan rezeki akan didatangkan. Konsumen akan datang. Konsumen apa kata Allah bisa datang enggak? Tanya. Itu kalau sedikit mengaji tentang ilmu hakikat. Berarti datangnya konsumen itu didatangkan ke Gusti Allah. Kita pun ayeuna baratangaran dagang mah pasti aya nu meuli. Niat yang bagus selalu ketemu sama Allah. Kayak ya Allah, sepi ini hari ini gak bakalan lila tah datang. Tuh kudu ngawurin yogoni lila capek. Tiap detik ya Allah napas tasbih tah eta. Rek gede rek leutik lamun geus tingkatan teu kudu pake tasbih itu jadi masalah. Karena dibahan ku Gusti Allah lewat nafas. Supaya bisa kembali ini orang pilihan, terus terang. Ini pilihan Allah. Kenapa? Karena orang yang datang ngaji babakan ini jarang, Pak. Terus terang. Jarang daek. Karena naon ditenggelan hate. Sahanu hayang ditenggelan. Sok, asal can. Ngandi dia pertemuan sebesar apapun dosa, kelakuan apapun kita lakukan, semusrik apapun ke belakang, kalau ke tingkatan ini akan ketemu enak di situ, Pak. Bukan main. Soalnya orang dulu begini. Kalau tingkatan ngaji, ya geningan di sisi Allah mah dosa sok itu ngulubak libuk urang teh sok itu jinah judi kayak itu kan dia. Letik. Nah, didinya bikin semangat. Matak la haula wala quwata illa billah. Kelakuan seperti apapun dengan menjauhkan diri kepada Allah, ke belakang naku Allah disadarkan lewat ngaji babakan hakikat, ternyata itu yubalu taubat diterima taubatna, Pak. Diterima. Nya ku aya geus diterima ku Gusti Allah taubat bila mana urang geus sadar rek ngalakukeun dosa oge geus ditingali. Harmanya itu urang teh. Pan ieu teh ku Gusti Allah geus la haula wala quwata illa bila sadar. Nah disitulah datang innalillahi. Mata ketika sholat nage Allahu Akbar, berpikir itu pikiran, yang bertakbir itu secara dohir nama aku adalah nama yang secara hakikatnya akunya Allah. Tuh kan di situ pertemuan enak, Pak, sebenarnya mah, tapi gak mau manusia diberi enak, pengennya ripu, arek neangan ripu, rek neangan enak. Coba tanya, pamajikan diajak ditang ngaji hese, padahal geuning geus kaalaman kieu, itu akan dituntut, Pak. Matak Masya Allah, urang teh lila teuing jadi jelema bodoh, lila teuing jadi jelema males. Ternyata kenikmatan unggul geuning ruhaniyah, Pak.
Urang teh kunaon menang jadi embung ngalaksanakeun dosa. Ku Allah sudah dirahmati, ku Allah sudah dilindungi, Pak. Ketika urang rek ngalaksanakeun kesanah itu ku Allah geus dilindungi. Nah, itu lindungan Allah, Pak. Karena akan dikasih tahu lewat rasa, Pak. Urang rek kana jungkrang, padahal urang keur balanga keur ngomeh HP. Kusabab urang selalu sadar ka Gusti Allah dirasakeun. Engke teh aya bisa lewat orang ewas jungkrang. Berarti itu hakikatnya itu dilindungi, Pak, manusia. Komo lamun manusia sadar, cacak teu sadar oge dilindungi. Teu ngeunah kumaha coba. Kenapa pada enggak mau? Karena iblisnya nu di dalam tubuhnya bergejolak, enggak mau ngaji. Ngapain ngaji? Ngadaharan patra wali pahit banget. Pertemuan tak ayeuna mah orang pilihanna bukan pilihan aku, pilihan Allah. Ini teh pilihan Allah, berarti ini para jamaah ku Allah lewat kereteng ngarana dikasih tahu. Hei Pak Anu, hei Pak Edi punten. Iya teh malam Kemis, kenapa harus begini? Itu akan berbicara dalam batin. Kalau orang sudah dilindungi, terus kemanapun diikuti oleh Allah. Biar sudah biar masalah. Pasti itu ciri-ciri orang yang sudah diberi tahu oleh Allah dan dilindungi ku Gusti. Ketika memanggil Allah lewat adan ngaran, itu akan sadar. Rek nu adana goreng suarana, arek alus suarana, arek budak leutik tapi melihatna teu makhlukna. Pastina anu ngadengena lamun ketika adan, pasti inilah sandaran telinga dohir harus sampai ke telinga batin itu. Harus ada nih. Siap-siap. Itu ilaihi roji'un. Lamun teu daek balik-balik, Pak, tah. Teu daekeun pertemuan wae ngan pertemuan teh jeung hawa nafsu wae. Ketika salat pertemuan jeung hawa nafsu wae, ketika ngaji pertemuan jeung hawa nafsu wae, ketika tahajud pengen ketemu dengan surga-surga, maka engke bila mana ketemu waktuna ku Gusti Allah teh nyata dipaksa teh, Pak. Cek Allah teh misal, wahai Pak Irman atau Pak Dudang, waktuna maneh balik ayeuna, waktuna ketemu dengan aku ditarik dudut reuhna. Ieu teh menang hese setting titahan pangi jeung aing teh. Menang mung-mung teuing sia ketemu jeung ajroya. Keluar sia waktu. Idza jaa ajalhum la ya. Keluar dudut. Hese teuing. Ternyata harus kembali ke Allah. Allah dah bingung. Disitulah maka akan gentayang. Gentayangan ada di mana? Contoh ayeuna. Contohna lain ke ayeuna. Ayeuna lamun wae ada keur hidup semacam kieu. Keur salat gentayangan lumpat kana pekerjaan, keur salat lumpat kana harta, keur salat lumpat kana isen dagang, keur salat lumpat ka ayeuna ka imah, keur salat lumpat ka itu ka dieu. Itu teh berarti arwah gentayang. Maka ketika dia meninggal pun gentayangan di mobil nongkrong, di imah kosong nongkrong, di nahana pun tangkal kain nu diisis nongkrong, di nana poek-poek nongkrong, di ayeuna pos karet nongkrong terus. Itu arwah itulah bangsa jin. Jadi hirup teh jadi bangsa jin. Kaharti akal ge eta nepi ka dinya. Karena ayeuna gentayangan urang. Tak usahakeun geus sedikit dibimbing ku Gusti Allah lewat babakan ngaji hakikat. Berarti jangan sampai
entar kembali ke Gusti Allah. Seharusnya innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Supaya kembali ke Gusti Allah, jangan sampai gentayangan hirup nain. Itu teh contoh-contoh lamun ayeuna urang keur salat pertemuan, gentayangan di pamajikan, gentayangan di hayam, gentayang kono gentayangan. Engke teh kitu, Pak. Bisi hayang nyaho maot teh ayeuna sok coba. Bisi hayang nyaho bisi bohong ieu ucapan. Hengke balik deui rek maot sore udang isuk heula. Karena anu dicerita-cerita itu adalah syariat. Di talqin teh sekarang harusnya berbisa dengan talqin, Pak. Inilah ruhaniah kita. Mataku Masya Allah. Keur salat bisa ngerasa harusnya pertemuan. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Nah ini Robim annahumul lakur rajiun, harusnya kembali. Ternyata teu bisa balik. Nah belajar tegur pesantren geuningan ngaji saminggu sakali. Nah ini abdi ngalaksanakeun pesantren beberapa tahun kemudian teu pernah panggih jeung Abah teu lieureun maya. Nu aya teh neangan ganyaran, hayo. Datang ngaji ka itu, datang ngaji ka dieu, hayo neangan ganyaran. Neangan istiqomah tingkatanan. Padahal anu boga istiqomah Gusti. tingkatan. Keun heula. Bisi urang bingung atuh urang naon? Lah secara global hayang panggih jeung Gusti Allah kitu we hungkul ruhaniah. Nah harusnya inna ya Bani Israil uzkuru nikmati allati an'amtu alaikum. Hei orang Bani Israil. Orang Bani Israil itu siapa? Isra lempang il itu makhluk. Wahai ruh. Ya Bani Israil. Hei orang Bani Israil. Anak incu Adam. Isra lempang ilna makhluk. Hei hamba-hambaku yang menuju Allah. Uzkuru nikmati allati. Jaga Allah. Sing sadar karena nikmat-nikmat yang aku berikan. Apa yang aku berikan? Banyak atuh. Mataku Masya Allah. An'amtu alaikum wa anni faddaltukum alal alamin. Masya Allah. Kita dirasakan oleh Allah nikmat duduk suka disyukuri enggak? Nikmat duduk ayeuna. Asap disyukuran tah sadar. Yakin. Nikmat melihat asap disadar tara syukuran tara. Nikmat hidup sadar teh. Nikmat makan sadar teh. Sadar nikmat nak nafsu tapi eta nikmat susah untuk disyukuri berarti yang Allah berikan kepada kita kenikmatan satu adalah nikmatnya istijrat. Panyungkun ti Gusti. Na'udzubillah. Bila mana istijrat panjukun akhadnahu baghtatan. Ketika datang kenikmatan dicokot kenikmatan. Aduh ayeuna mah teu ngeunah dahar teh euy. Akhadnahu baghtatan. Kaget. Aduh jadi teu ngeunah ayeuna menginum teh. Nyeri huntu baru suhun. Kaget. Irahar syukuran. Enggak tahu deh. Itu Pak, Masya Allah kita ini Allah berikan kepada ini kenikmatan semuanya Pak. Tadi pertemuan nikmat ayeuna nu dirasakan kurang sadar rasakan kurang lamun ayeuna. Nah ini perlu disadari nanti sebenarnya Pak, nikmat manusia tapi teu karasanya nikmat nak manusia dirobahkeun hate daek ngaji itu kanikmatan besar Pak, tapi urang teu sadar coba teu sadar seolah-olah urang bisa ngaji seolah-olah urang we geus istiqomah seolah urang pagetolna pangrajina
padahal itu kanikmatan ti Gusti Allah nu dikertegen lewat hate kanikmatan kanikmatan daek ngaji, Pak. Berarti itu rahmat Allah, tapi eta rahmat teu sadar kanya Gusti. Tapi ketika manusia melakukan hal-hal negatif, kelakuan di belakang layar, jauh kepada Allah melakukan maksiat, maka itu manusia tak sadar itu diputus ku Gusti Allah. Kok diputus sih? Salat asok cenah maksiat asok. Ketika orang ngalaksanakeun salat itu diputus. Terserah maneh rekna kitu kieu oge. Padahal eta jelema dibiarkan ke Gusti Allah, eta jelema teu sadar maksiat. Ku sabab cicing ruhaniahna di jero hawa nafsu yang bereaksi di dalam kepala itu hawa nafsu. Teu sadar ikan nikmatan ti Allah, teu sadar. Daek ngaji dikeretegkeun padahal yakin lamun dibandingkeun kenikmatan ini, Pak. Tapi jelema nu kenikmatan ini nu dirasakan padahal mah lamun secara hakiki mah itu kenikmatan besar. Kenikmatan besar. Matak disebutkan wa ma utitu minal ilmi ila qalilat. Anu dikehendaki ku Gusti Allah teh tinggal beberapa gelintir, Pak. Tinggal sabaraha urang, Pak. Coba cek satu lingkungan, satu Korea, satu kampung nu dikehendaki Allah, itu aja. Nu dikehendaki, nu ku Allah diberi kenikmatan daek ngaji. Pan itu kenikmatan. Ketika daek ngaji bae kenikmatan, dibimbing hakikatna memang Allah, akhirnya ditemui dengan Allah, datanglah kenikmatan lagi. Tahu seteureun-eureun kenikmatan. Dalam geus dibimbing ayeuna hatena terus dikorek penyakit itu. Ketika orang berbicara ge berpikir ge, maneh ngomong gitu ge. Syukur maneh ngomong ayeuna alhamdulillah. Urang bernilihatna kana li dohirna, tapi kana nu ngucapkeunana hakikatna siapa? Nah, itu pertemuan Fadaltukum alal alamin. Ya Allah, fadal Allah ke alam-alam. Wattaqu yaumal la tajid nafsun an nafsi say'a. Wattaqu, harus takut, hey. Yauman, di dalam satu hari, la taji, gak bakalan bisa membalas nafsun, satu badan, an nafsin, karena awak-awakan. Nah, ini ayat yang ayat syariat dulu kita artikan daripada syariat. Arti daripada Quran ini insya Allah aslinya saya akan bahas. Asli di Al-Quranul Qadim. Kita harus takut. Manusia ini tak bisa menolong siapapun. Kalau secara syariat mah kita bisa menolong. Ya. Kalau secara kita misalnya orang tuh bisa ngaji lewat ngaji ini, berarti bisa menolong karena bisa nunjukkan karena jalan yang benar. Berarti ditolong. Nah, kalau babakan syariat, Pak. Kalau babakan hakikat manusia ini tak bisa menolong, Pak. Enggak. Jangankan kita, Kangjeng Rasul pun tak bisa nyapaatan, Pak. Kangjeng Rasul itu di dalam surat Al-Kahfi nyapaatan tiada lain hanya Allah, karena Kangjeng Rasul dikehendaki Gusti. Kangjeng Rasul itu makhluk tak berdah, tapi yang diperani oleh Allah. Kita pun sama, tak berdah, kita pun tak bisa tapi yang diperani ke Gusti. Deden ini tak bisa apa-apa, tapi bisa berbicara. Tanpa Allah nggak bakalan bisa bicara, Pak. Moal bisa nulungan Kangjeng Rasul ge hakikat nama Gusti Allah.
Nah, matak jaloba jalmi nu selalu karena bersandarna cuma ukur baca solawat, sampaikan baca solawat itu bukan cuma ukur fisikna doang, secara ruhani. Kalau cuma fisik mah doang, kadang-kadang orang dibangga-banggakan dengan nasab oge ari teu ibadah mah sama. Sanajan habaib oge teu ibadah mah sama. Sanajan pamajikan ustad kiai teh salat sarua. Enggak. Sanajan pamajikan kiai pajikan ustad anu kesoleh dan ustadna itu ya. Enggak, pamajikan kekeh disiksa. Kenapa? Karena di dalam dirinya ingin membuka, Pak. Beda, enggak. Karena sok rajin pamajikan ustad, pamajikan gak mau ngaji. Kenapa gak mau ngaji? Dah kena salah soleh. Bisa ditulis. Enggak. Salah kita bisa dulu kan kalau di syurga. Kalau secara syariat bisa ngabimbing. Tapi kalau secara hakikat gak bisa, Pak. Tapi kalau secara syariat dibimbing kalah nolak. Gitu pamajikan orang. Di papatahan, geus aing teu ngarti. Egona nararaing, Pak. Tetapi orang akan dituntut. Kullu ra'in mas'ulun wa kullu mas'ulun an ra'iyati. Itu urang teh titipan ti Gusti Allah bakal ditanya titipanna. Ternyata titipanna diantep paduli teuing nafsi-nafsi. Digusur. Bener teh? Artinya sirah nepi kadinya. Gitu loba kalau itu majikan ustaz ya. Udah urang mah boga salaki soleh. Teu kudu ngaos barokah. Suraung. Padahal secara syariat malah berdasar, tapi kalau sisi Allah bagaimana? Kalau secara syariat tak boleh seperti itu. Kalau di sisi Allah, Pak, mendalami seperti ini, masya Allah, tanggung jawab istri dan anak. Ternyata istri dibimbing babakan hakikat gak mau. Anak apalagi berarti kurang tugas kurang kudu ngislamkeun. Ternyata diislamkeun karena syariat. Palbah hakikat mah teu bisa. Tak kebanyakan, masya Allah. Ayeuna urang kadang-kadang ngabangga-banggakeun kana nasab turuna. Ari teh sholawat sarua. Bersandar ka makhluk. Makhluk bisa nulungan teh? Tuh ayatnya. La tazzi an-nafsu. Teu bisa nulungan. Ruhaniyah itu bersandar ka Gusti Allah. Cara nak bersandar kudu diri nyaho anu disandarkeun. Cara nak urang nyandarkeun ieu. Nyandarkeun ieu tapi teu nyaho disandarkeun ka mana ye? Rek disandarkeun eueuh penyandaranna aya bingung teu? Bingung, Pak. Penyandaran teh. Urang sadarkeun ka Gusti Allah jeung Allahna teu ketemu-temu, da gak mau ketemu. Liqa rabbi wa annibu ila rabbikum wa aslimu lahu, kembalilah kau. Heserek nyandakeun. Lamun aya mah geus ketemu. Oh iya Allah teh geuning. Nah, berarti bersandar. Allah itu yang mana? Itulah hidup. Ini adalah hidupnya Allah. Itulah bersandar kepada sang hidup. Manusia kita ini makhluk. Makanya mencari rezeki, coba bisa menangan rezeki tanpa hidup? Cek. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Bersandar kepada sang hidup berarti datang rezeki di sana kemari karena orang sudah sadar yang hidup ini adalah hidupnya Allah, bukan sifat hidupnya tapi maha hidup. Bersandar kepada sang hidup kita mencari rezeki. Tuh, ini bersandar hidup nih. Terus sadar kan. Nah, itu bersandar kepada sang hidup. Engke akan diolah. Nih lewat ini. Cara yang anak mah ini lewat ini.
pikiran disetir. Mana anu nyetirana ieu? Mana ayeuna setirna ieu? Ieu jeung ban rem ieu aya di dieu aya di kabeh ieu. Jadi ieu mah anggap urang mah angkot. Di dieu rem aya di dieu, sengsen aya di dieu. Ayeuna jalan aya di dieu, kabeh aya di dieu. Sok contohna ayeuna lamun we ieu keur koslet remna pegat ieu. Sok ayeuna keur ngaberung we ayeuna urang keur ngaberung, ieuna ke pegat remna. Ngaberung mah. Mobil eueuh reman. 15. Berarti lamun jelema keur ngaberung. Eta eueuh rem. Eueuh reman set. Tris. Itu ngaberung. Aya sengsen deui sengsen. Harus ke sana kemari. Mana yang bagus yupariku badal haq wal batil. Tuh, ieu alus ieu salah. Itu kan. Ini sengsen. Reka mana reka kanan ya? Beri lampu kanan. Reka kiri. Ayeuna mana anu yupariku badal haq wal batil? Ieu masalah. Tong ka kiri ya. Tong ka kiri ieu mah batil. Ka kanan lampuna tah. Bener tuh. Sanajan mesin weuteuh, ayeuna bodi weuteuh tapi ban kempes bisa mah. Bisa init mah. Moal ayeuna badan jas bagus itu ieu hate mulus cokorna. Misalnya setruk init moal. Bener deh. Itu remna aya di dieu. Sengsen aya di dieu. Nu misahkeuna bener juga tadi dia. Yufariku itulah Umar Faruk, sahabat-sahabat hakikatnya ada di sini. Ada di sini semuanya. Umar Faruk itu adalah yang misahkan mana hak mana batil. Maka bila mana bertanya kepada ya Rasulullah kaum kafirin, benar ya Rasul, engkau itu tos Isra Mi'raj? Benar kaulah sudah Mi'raj. Gak percaya kaulah. Kaum musyrikin itu seperti itu. Benar, gak percaya. Coba angkatin kaki satu. Diangkatkan kepada Kangjeng Rasul satu lagi. Kalau begitu menurut saya jatuh. Teu mungkin ayeuna naik ka langit. Kari-kari ditah ngangkatkeun suku hiji bisa dua, teu bisa. Teu mungkin sadaya teu percaya kaulah itu kaum musyrikin. Waktu Kangjeng Rasul Isra, kata Kangjeng Rasul bagaimana? Bila mana engkau gak percaya ke Mi'rajan aku, ke Isra Mi'rajan aku, tanyainlah kepada Sayyidina tanyain Umar. Assalamualaikum. Assalamualaikum Umar. Benar Muhammad mengatakan Isra Mi'raj? Benar? Percaya? Percaya. Kenapa kamu gak percaya? Karena dicoba, ditah ngangkatkan kaki dua tuh bisa. Oh mau gak percaya? Tah kamu mah teu percaya kamu ini. Mata ngambil pedang dul fikor. Oh ini di Umar parukeun tah eta sahabat. Kitu sahabat teh lamun secara syariat mah itu Kangjeng Rasul sahabat Sayyidina Umar mata Umar Faruk teh nu misahkeun hak jeung batil. Ayeuna dina di pikiran urang. Mana hak mana batil? Lamun jelema geus daek ngaji pasti nyaho sahab hakikat tapi lamun teu nyaho mah sarua bener kabeh. Itu bisi hayang paham, hayang diberi apa. Umar, Utsman kayak para sahabat ya orang buka secara hakikatnya kenapa Kangjeng Rasul ada sahabat kedeket sahabat loba kari-kari di aku opat. Kenapa malaikat loba nu di akungan opat. Banyak Pak, insyaallah urang panjang umur biasa dijelaskan deui. Karena urang terlalu dolim, karena diri sendiri ternyata pertemuan jeung Allah teh bukan pertemuan jeung Allah. Mata secara manusia walahum yungsarun gak bakalan bisa. Gak bisa nolong.
anu bisa menolong mah hanya Gusti Allah. Tentang kami membicarakan tentang ruhaniyah pun sama tak bisa. Yas'alunaka anir ruh kulir ruh amri robbi. Wahai Muhammad, bila mana ada di umatmu hamba-hambaku yang bertanya tentang ruh hanya urusan akulah tentang ruh. Makanya kalau ruh tunggu urusan aku, kata Allah, wa ma utitu minal ilmi illa qalil, kecuali aku yang dikehendaki kepada makhluknya untuk membicarakan tentang ruh. Berarti kalau kita tanpa Allah tidak bisa, saya pun tanpa Allah gak bakalan bisa bicara, sama bapak-bapak pun tanpa Allah gak bakalan bisa datang. Nah makanya ini yang dikehendaki oleh Allah, bapak-bapak bisa mendengarkan yang dikehendaki oleh Allah. Badan ini secara syariat dikehendaki oleh Allah mencarikan tentang masalah ruhani. Jadi paham itu adalah kul huwallahu ahad. Jadi aku sama para jamaah itu adalah hakikatnya ahad. Matak sambung rasa. Lamun ge sambung rasa aktif sadaya apa? Abdi nyepeng cepil teh ke bapak karawas, Pak. Abdi nyabak mata kadi nyolok mata bapak karawas, Pak. Contohna jalma nu geus merasa urang kana ahadnya secara syariat bukti. Ini para jamaah, bapak-bapak pasti merasakan ruhaniah, akan datang rasa itu kalau sudah di ahadnya, karena ahad udah sambung rasa. Karena kalau udah ngaji tauhid mah ini, saya akan megang ini, bapak ruhaniah akan merasakan rasa sakitnya telinga di, tapi bukan syariat Pak, tapi akan merasakan ini pegangan ini